Assalamualaikum, sampurasun, kasadayana, anu khusus nami kacinta, nika deudeuh kana alat musik tarompet pencak. Pangkeun Abdi Ardi Permana, panginten di dieu bade ngadamel empet khusus kanggo anu request ieu teh sana. Kumaha sana carana ngadamel empet? Tahap pertama, urang siapkan daun kelapa. Nyata ieu daun kelapana daun kelapa gading, mata napi daun kelapa beureum, kelapa teh anu oren geuning. Siapkan daun kelapana, teras buah hayam, aya nu dicanakna nya. Teras ieu benang genep lamar mata napi langkung teh nyata masalah kanggo ngiket. Silet, silet nama bebas lah. Terasnya ya bensin pertama urang damel ke tak urang kredit ke lain secukupna canak tengah-tengah tina ujung daunnya canak tengah-tengah canak tengah-tengah supaya tipis teuing kredit kan canak hiji canak aya anu dilesuh heula si daun supados maksimal keluar suarana nah dugikeun ka dikada sih si daun dugikeun ka hera jantan genep lamarnya hiji deui ya tos genep lamar rencana siretna kanggo ngeureut kanggo ngeureut tuh tos digeureut nah tos digeureut kan fungsina korek gas kanggo ngeureut kanggo ngabeuleum nya supaya leumpeuh dileumpeuhkeun si daun leumpeuhkeun supados henteu cengkat tapi garingna maksimal upami aya kadara cai dina daun panginten kalaluar si cai na tuh kan cici nah ayeuna tos kitu tapi kan geureut ujung ka ujung ujung bisa merata keureut daun kalapana urang keureut ieu bulu hayamna urang keureut canak sasenti langkung
mili atau sampai 2 mili lah. Kira-kira. Nah. Pasang jadi. Kurang bersih kan. Dia nanti ke asupkan ke dia di bagian tengah-tengah, simpan di dia. Nah, pas dibetkan, simpan ku panangan kedek atau napi kenca. Canak benang nak simpan di dia. Terus kurang belitkan sekali, sakit supaya ngait. Nah, pas dia di cekal kuka tuku sebelah terus baliknya ke dia, set ke dia. Nah gitu kan. Nah, namun diantap kan jadi rokok. Nah, simpan di dia di panangan. Nah di dia kan ditekan si benang tempel dan ditarik ke handap. Posisi benang bahaya di bawah, posisi benang bahaya di bawah yang tadi dua kali, sekali day tadi itu maling dari se. Nah, angkat posisi di bawah, terus angkat cekal, balikkan dia tadi ya, dia kena beli. Kenyang di pagahan. Nah, pagahan pas kira-kira nak pagah, kurang tali pai. Ya, nah, setelah pagah, tali pai. Keret. Kira-kira lah 10 cm. Usahakan iya, pinggir iya, usahakan pinggir iya kada rapat ulah kaya udara anu kabur. Terus dikerit, dirapihkan. Kurang di setting upami atas kia, kurang di cobian di tiu bisa dante. Oh berarti iya ke karena di kerut di karena telah dicuni thank you.
kade ulah duitnya nggak bocor udara sekali koi tas gitu kira ujung iya sekali dirata iya kamu ngelebetin kena yang pada sepada serat kata iya sadantos lepas alhamdulillah jadi empet sip hatur nuhun.